Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anak hidup mah budak solehah bager. Kabanggaan apa? Kabanggaan mamah bager. Damba-dambaheun apa? Damba-dambaheun mamah. Kanyaah apa bager anak ing eueuh watesna kaasih indung bager eueuh waktuna. Eueuh kalimat pre urus hidup. Eueuh kalimat pre mikanyaah mikacinta hidup. Bager ti orok beureum. Hidup diurus ku mamah jeung ku bapa. Nepikeun ka sakieu ageungna. Tanyakeun kana hate. Geus mulang tarima naon hidup ka mama. Geus mulang tarima naon ka bapa bager. Dikakandung ku indung 8 bulan patuangan indung melendung nyerina kalangkung-langkung tapi indung teu pernah punung ka Gusti Nu Maha Agung. Hidup mah ngeunah cicing di alam rahim. Tapi hidup tengah rasakan kumaha indung riweuh ripuh ngakandung hidup. Nang karak karasa eungap, nang kubah nyeri parinekan saawak-awak. Bahkan nalika ngalahirkeun hidup. Bayangkeun indung keur ngajerit bager. Indung meyakeun tanaga ngajuru antara hirup jeung maot sabaraha urat-urat indung anu pegang. Nepikeun ka getih indung ngabayah bah antal kana bumi bager nyeri gelis anak. Tapi hidup ka indung nu geus ngakandung masih keneh sok wantun suntak-suntak bager. Ka indung nu geus ngalahirkeun ngabelaan nyawana ditarohkeun ka Allah sok wantun buat baeut gelis. Sakapeung indung ngecelakeun cai panon. Tengah penting jemplang-jempling indung mawakan nyeri dina hatena ngagedor panto rahmat Allah ya Rob. Nyeri hate ku anak. Nyeri hate ku anak bager. Nyeri nak ngajuru masih keneh leuwih nyeri ngalahirkeun bager. Leuwih nyeri dihina ku anak. Gelis. Mumpung ibu masih keneh aya. Bayangkeun ku hidup. Kumaha lamun mamah geus eueuh. Geus dimandian ku tatangga, geus dibungkus ku kain kafan dianterkeun ka alam pamakaman. Indung maot mawakan nyeri ka hidup gelis anak ing rek mentah hampura ka saha hidup. Sok suhunkeun hampura mamah bager. Hidup rek ini tinggalkeun mamah, rek papisah bager. Sok nyarios ka mamah bager. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Mama Soleh bager sok. pada kesempatan hari ini mau minta maaf yang begitu besar atas semua kesalahan yang sudah dilakukan dari kecil hingga sampai ini, baik yang disengaja atau nggak disengaja. Maaf, masih suka lama, suka nurutnya. Bagja gelis anakku. Sok bager. Menurut sakedik gelis wasuh sampean mamah bager. Mayun di mamah gelis anaknya. Tembongkeun bakti hidup ka mamah bager. Indung nu geus ngakandung geus ngaluarkeun getih, ngaluarkeun kesang gelis anaknya. Syariat ngawasuh sampean hakikatna ngabersihan getih-getih mamah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab
dihandapkeun. Allahu Akbar dicium mama ku abdi mama. Mama doakeun ingkang putri. Mama didoakeun neng dina ngabina rumah tangga neng cing runtut raut sawina cing aya milikna cing salamina aya dina panangtungan Allah Subhanahu wa taala. Tangkep banget, tangkep gelis harewoskeun ka cepil mamah banget. Duh abdi hapunten samudaya kalepatan mama Bismillahirrahmanirrahim. Inilah kedua kaki yang tak pernah mengenal kata lelah, kedua kaki yang selalu berjuang. Tak ada menit yang bisa berhenti, tak ada saat yang bisa lewat, tak ada waktu yang bisa mundur untuk libur. Tak ada seorang ayah gelis anaknya yang berhenti menyayangi anak-anaknya. Senajan geus kolot tanaga geus murangan, tapi kolot moal eueun ngabagjakeun anak-anakna. Kedua kaki yang pernah mengantarkan Nanda ke gerbang sekolah. Nanda berlari-lari kecil bak kijang yang penuh harapan menatap masa depan. Hidup netep ka bapak, bapak netep ka hidup, hidup ngadadahan ka bapak, bapak ngadadahan ka hidup. Ayeuna bagus hidup bisa nangtung jasa bapak, kebogaan harkat derajat harga diri jasa bapak. Tingali bapakku hidup bager anaknya. Subhanallah. So, hidup rek ini tinggal Bapak, makasih udah ngerawat, ngejaga, mendidik Neng sampai saat ini. Udah menafkahi Neng sampai saat ini, Bang. Maaf jika banyak kesalahan Neng sama Papa. Doain semoga rumah tangga Neng sama Yoga lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Neng, ku papa didoakan ya Neng. Rumah tangga Neng cing sakinah mawadah warahmah. Kaneng dina rumah tangga jeung ayoga. Mudah-mudahan cing runtut raut cing aya rizkina. Amin amin ya rabbal alamin. tangkap ke di sana kanya apa bager. So, abdi hapunten samudaya kalepatan
barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Beral anak didoakeun ku bapak jeung ku mamah geus sing panjang unjung lulus bagus luhur ku tagede dunia, sing sakinah bager sing mawaddah warahmah kahontal cita-cita hidup bager. Beral geus doa bapak mamah nyarengan hidup cekap geus laki